Sampurasun. Pendak deui dina pangajaran basa Sunda. Ayeuna urang rek diajar maca bedas atawa membaca nyaring. Urang rek diajar maca paguneman. Tah, engke Neng bade direncangan ku ibu. Judul pagunemanna teh nyaeta ngadamel kue. Hiji, dua, tilu. Ibu, ibu, ibu aya di mana? Ibu aya di dapur, Neng. Ibu nuju naon? Ibu nuju ngadamel kue. Bu, Neng hoyong mantuan. Neng atos beres teu acan diajarna? Atos, Bu, PR Neng atos beres. Sok atuh lamun bade mantuan mah. Muhun, Bu, Neng nu ngahias kuehna nya. Sok mangga. Hatur nuhun ya, Neng. Sawangsulna, Bu. Tah, rerencangan sadayana, sok ayeuna hidep turutan paguneman tadi sareng ibu di bumi. Namina gentos ku nami masing-masing nya. Wilujeng diajar rerencangan sadayana.